elingan ku urang diri urang, ingetan ku urang diri urang, sing ingetlah urang karena nikmat-nikmat nu dibikeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lantaran loba pisan anu bakal datang ka urang balai tapi dihalangan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kamari aya gitu dong ngaran-ngaranna penyakit gitu kaki gajah serius jelema teh. Oh, geus disiapkeun obatna dibabagi. Waduh aya nu di dahar aya nu lobana mah di dahar. Ari anu boga kayakinan ka Allah mangke eulanganna ulah wae jajan buku can karu. Cuma Allah bae. Tapi lamun anu boga kayakinan sieun maning dahar. Kos kitu batak kumaha sugesti cek bahasa urang mah kayakinanna ka mana? Neukal ka Allah bae. Acara kudu kena masalah. Jangan teu kena penyakit kitu ge wae mah pae bae. Eta geus datang ka hakikat ngaranna nu ka kitu. Lamun masih kene ngagunakeun syariat dahar tambah ka kitu percayana datang ka mana. Selalu kitu bae urang hirup teh. Mentak aya kadang luhur urang teh keur serah diri ka Allah. Aya kadang dicabut ku Gusti Allah seserahan urang ka Gusti Allah teh dicabut deui. Ke naik deui. Pan ieu teh urang ibadah teh lain ku sebab bacaan jeung gerakanana lain salat eta. Naon eta nu dideuleuna pasrahna urang ka Gusti Allah nu dideuleu teh pasrah jasa ka Gusti Allah. Bacaanana mah eta mah atuh memang jadi syarat cek syariat teh tuh. Fikih syariat ngaranna. Babacaan urang teh kudu kitu cek syariat cek fikih. Tapi cek hakikat lain eta nu dideuleuna pasrahna urang. Nu mantak aya jelema salah babacaanna tapi di akhiratna ti heula ka surgana pasrahna. Ngan di duniana teu meunang pake imam lantaran imam mah kuduna bersyariat. Lantaran nyana jore babacaanna geus salatna ngamakmum bae atawa sorangan. Tapi di akhiratna diangkat ku Allah ka surgana tila. Di mana eta neuleunan ninjauna Gusti Allah pasrahna pohara jasa ka Gusti. Nu di aku diri teh nu Allah. Pan urang mah ieu teh kabeh ge di aku. Mata nu urang, ceulin nu urang, irung nu urang, mata dijagaan ku urang teh. Malah hampir teu bersyukur ka Gusti Allah ketika ieu mata urang teh dicabut kanikmatanna terus urang ka dokter mata. Teu boga rasa nu Allah, asa nu urang bae ngarasula, ge urang teh kitu keneh ceuli, kitu keneh. Tapi lamun papasrah cara walilah tuti mata ge jeung Allah ieu di ka Allah keun we nyeri ge ku Allah ieu subhanahu kumaha Allah bae. Terus ceuli kitu keneh. Sagala geus kumaha Allah bae janu Allah ieu pasrah jasa kumaha pasrahna Kangjeng Nabi Ayub alaihi salam pasrah jasa ka Allah. Mangga janu Allah ieu dicabut ge kumaha Allah bae. Eta teh babari jasa ngomongna praktekna mah beueur ngan eta aya teh jelema nu didatangkeun gadinya pasrah. Pan urang ge salat teh kurang pasrah urang mah salat, kurang pasrah ngarasulah urang mah. Aya nu pasrah mah salat teh tenang, entak aya tumaknina. Salat eta aya tumaknina. Salah sahiji rukunna tumaknina, mun teu make tumaknina teu sah. Abeh naon? Abeh kadeuleu tenang. Pan kadang-kadang aya nu sare handapeun tangkal buah. Aya nu sare teh di hareup, aya nu sare teh di palataran. Tah eta boro-boro orai kalabang, eta sireum ge nu nyocok saha tah nu ngajaga. Eta nikmat anu luar biasa. Dijagaan ku Gusti Allah. Walaupun make malaikat, aya malaikat urang keur sare teh di dieu teh malaikat jadi satpam. Nyatpaman urang nu mantak sing ngade urang di jero kamar ge. Ulah main bubuka cak malaikat ini. Itu tahun ingat kadinya tuh izin boro-boro cara bintang film di shooting kemudian bugil-bugilan komo ayeuna mah datang ka nyieun ektilu segala rupa nauzubillah min zalik. Indonesia dek jara di naon meureun ya Allah ya Rabbi datang ka kos karar itu datang ka daek kos kitu eta mun ditanyakeun anak saha anak Ki Haji teh akibat tadina disakolakeun asam ka asam a. Kata saya itu. Ya kok kita dah bukti ada Gusti Allah ya Allah. Nah iya aya malaikat. Eta aya sireum kadinya toel ku malaikat kadinya. Aya kalabang kadinya ge ku malaikat kitu-kitu ke. Aya kalajengking kitu-kitu ke.
eta teh kos kitu tadi mat lain leutik-leutik nikmat eta teh dijagaan ku Gusti Allah. Komo sama datang ka Gusti abdi mah hudangkeun jam 2:30 malaikat ditugaskeun ngahudangkeun langketek ku malaikat udang eta malaikat ngahudangkeun udang bareng leuleuh jak penting keneh hese cak malaikat ngagawekeun aing sia eta dihudangkeun aya nu 12 bae pan teh dihudangkeun ku malaikat mah bablas bae terus di jam 9 udang jam 9 deui sakumaha bangke taman jadi udang ku malaikat Allah karim teh nu ngutar ngatur aya anu setengah jam doang sare dibere kuat nang saha eta meunang Gusti Allah Subhanahu wa taala kabeh ge hakikat nama meunang Gusti Allah ngan urang can datang ka hakikat kakarak datang ka syariat geus main syariat geus nyaritakeun syariat bae syariat nama eta mah sebeuh teuing syariat nama eta mah kurang dahar syariat nama eta mah akibat loba teuing minuman manis mas akibat anu agut eta padahal geus datang ka hakikat mah leungit teh mah nu kitu teu main-main kos kitu jelema nu make syariat-syariat kene ahli hakikat mah seuri pembuktianna ai jelema loba cenah teh syariat nama akibat daripada terlalu banyak minum yang manis-manis kan gitu. Eta ku hakikat mah teh aku lantaran loba jelema nu minum teh amis jatuh kena kencing manis. Geus ae eueuh kos kitu. Geus ku Allah bae. Tuh, nah ieu ge ayat luar biasa, ayat penjagaan terhadap Kangjeng Nabi khususna umumna terhadap para sahabat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaha Kanjeng Nabi berikut bersama para sahabat ketika pulang dari peperangan nusuk disebut tenarna perang Zatir Raqah. Urang maca sejarah peperangan Kanjeng Nabi perang ke-7 aya nusuk disebut perang Zatir Raqah ngaranna. Setelah pulang peperangan Kanjeng Nabi kemudian istirahat di Asfan. Panas anu luar biasa. Ayalah tangkal korma. Kanjeng didinya ngiuhan digantungkeunlah pedang Kanjeng di pangpang tangkal korma. Plek. Aju Kanjeng Nabi nyaran dek bari sila. Paberencai sahabat-sahabat nu sejen neangan jang ngiuhan. Sekelompok belah gitu, sekelompok belah hareup, sekelompok belah tukang, maksudna istirahat ngiuhan. Aya jelema anu keuleun pisan ka Kanjeng Nabi teh dek ngebulu Kanjeng Nabi ngaranna Ki Gaurus bin Haris. Di kabilah Muharabah. Nah, dipilihkeun bae ku Ki Gaurus. Ieu nu ngaran Muhammad teh. Lelah kadeuna. Enggeus pokona ku aing peak buluh ku aing sia. Kanjeng Nabi keur tenang bae kieu, rada peureum saeutik maksudna istirahat nyana datang belah gigir pas di luhurna aya pedang. Kagarewakeun Kanjeng neuleuh Kanjeng ge neuleukeun Kanjeng Nabi dicokot pedang Kanjeng set terus ka hareupnya nah dibuka eta pedang dikupat kapit Muhammad dikasih kieu ge pedang ya sakumaha jawara cikupa Muhammad Kanjeng Nabi tenang we biasa kumaha nya ge rada kaget neuleuh Kanjeng Nabi teu aya reaksi kumaha geus dikieu-kieu dikupat kapit set Muhammad set Ki Gaurus cicing Kanjeng Nabi mayam lau kami ini kuari saha nu deuk ngahalangan kaulah Kanjeng ieu pedang saya pedang kula geus aya di leungeun saha leungeun anjeun maya si muka mini saha nu bakal ngahalangan nu bakal ngajagaan pedang ieu datang ka sia Muhammad cak Kanjeng Nabi Allah Allah mayam nauka ini saya bakal ngahalang Allah
Tilu kali eta ngomong mayam nauka Muhammad Allah mayam nauka mini Allah da Kangjeng Nabi mayam nauka mini Allah eta malaikat Jibril teu kaderan ditepak ku malaikat Jibril leungeunna plek raga katuh pedang raga dicokot ku Kangjeng Nabi mayam nauka Muhammad besok itu luar biasa Kangjeng Nabi lamun Allah dek maehan anjeun melalui kula moal aya nu bisa ngahalangan kitu Kangjeng Nabi bahasan lamun Allah dek maehan anjeun melalui kula moal aya nu bisa ngahalangan besok itu anu geter-geter emang tatari lagi sieun ieu Kangjeng Nabi sieun tama maksakeun tama sebenarnya mah nyaon Kangjeng Nabi teh sakti nyaon Kangjeng Nabi teh istimewa ngan perasaannya nah geus eueuh eta sahabat jara rauh kabeh ge deuk saha nu ngahalangan lah pasti paek wae ku gerget-gerget nah padahal mah sieun salah teu paek ari eta geus tinggal nojokeun doang tah nojokeun ka Kangjeng Nabi malah mah geus teu kudu dikitu-kitu dah geus teu diagak-agak Muhammad tah nu ngahalangan teu kudu kitu langsung beres bahaya tuh lamun deuk mah tapi make ngomong kitu sagala hayang gaya apa hebat jasa kadeleuna malaikat Jibril padahal bagi saya di pikiran ana geus kieu we malaikat Jibril tuh Jibril mah ditoel dah trek lu eta kapluk dicokot ku Kangjeng Nabi nah ieulah saha nu ngajagaan saat eta lamun lain Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala salah satu riwayat eta kos kitu Bukhara jasa iyalah Kangjeng Nabi dijagaan ku Gusti Allah maka turun ayat ya ayyuhalladzina amanu wahai jelema-jelema nu ariman uzkuru pada ingat marane kabeh nikmat Allah kana nikmat Allah tina berbagai nikmat nu geus dibikeun alaikum ka aranjeun kabeh nu patali jeung sabab nuzulna izam qaumun ketika kaum ngamaksud boga persejaan Quraisyun nyaeta kaum Quraisy ayabsutu aidiakum ayabsutu ilaikum aidiyahum ketika manehanana ieu manjangkeun leungeunna ngarongkongkeun leungeunna dek ngaharu biru dek ngarusak dek ngabinasa dek ngabunuh ka anjeun para sahabat khususna ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa fakaffa aydiyahum ankum Allah ngahalang Allah ngarasa ngajaga tina kajahatan kaum Quraisy nu bakal terjadi ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak eta teh kejadian khusus ka Kangjeng Nabi umumna ka urang kabeh artina urang teh sabenerna mah sering kali dek dibinasa tapi terjadi saha eta anu ngahalangan lamun lain nu bogana Gusti Allah Subhanahu wa taala boro-boro masalah pas kitu masalah ieu bae ge urang naik mobil sa mobil rejeung mobil cilaka tapi ternyata di jero kadang-kadang aya nu salamet saha nu nyalametkeun lamun lain Gusti Allah Subhanahu wa taala naik motor boncengan bluk nabrak kontainer kae kabeh teu aneh nu ngaboncengna bae teu naon eta nu paena mah nu nyetir doang make aneh sagala atuh disalametkeun ku Gusti Allah naik motor blok nu paehna cenah anu dibonceng doang nu nyetir mah ngan lecet doang seutik kumaha meureun eta iya eta mah urusan Allah Subhanahu wa taala baheula kapal anu ka Indonesia teh tahun sabaraha eta di Dubai ragang 450 maut kabeh hanya bayi anu lahir di Mekah hirup nang saha nyalametkeun kabeh ge inting-intingan tuh atau mobil bus kita Tasikmalaya menuju Jakarta di Garut pas Limbangan limpang ke handap 12 meter paraeh kabeh ngan aya santri doang
sorangan hirup ya geus keluar di sawah keur kieu bebas baca tabarakalladzi biyadihil mulku. Eta rangsa nya mah begitu asup ka mobil di tukang numpakna di kursi tukang langsung memang wiridanana tabarok pas urang mah gitu. Langsung cek ieu mun teh tabarok yasin terus we nya bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi biyadihil mulku di limbangan teh postot guling ka andang ulah keur di Garut eta keur di Karesek kadenge ka mana-mana gulimpang ka beulem mobil bus teh ya geus lae pararae we kabeh bangke tah eta si santri mah di sawah kieu be di galengan di juru galengan Bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in kabeh pon ditarongton ku urang dinya teh nyana ditoe keur ngeunah-ngeunah naik mobil ka beuleuman heuh nya lagi kaget tadi kamu boleh masa kita ai pendiuk di sawah tapi karasa pajar jalama keur ngaheang kene bae beureum make tabarok dihudangkeun keur ngeunah naik mobil beunta teh poh kahurua atunya lagi ngageter-geter eta nu mindahkeun ti mobil kakinya ka juru sawah saha Masya Allah dan mataknya nama terus bae eta wirid we tabarok teh lantaran pernah kejadian nu aneh jalan mana jalan jendela pan ditutup jalan atuh buru ngaguling kitu atuh mun nyekrek jalan mana eta nya saha nu mindahkeun ka juru percis kumaha di kursi beus bae kieu tah ieu sawah atuh galeng rada luhur atuh kieu bae disarua tabarakalladzi biyadihil ya Allah kakawasan Allah Masya Allah teh nang saha tangga jagaan modal ku kitu perang urang perang jeung Belanda kamari ieu teh anu parae ku Belanda nu hirup kene eta nu ngajagaan saha meunang Allah Subhanahu wa taala kabeh ge eueuh nu lain meunang Allah kadeleuna aya nu melalui ditulungan ku jelema aya nu melalui kitu nyangsang teh jeung sajabana eta mah ngan sakadar kadeuleu sabab bungkul hakikatna meunang Allah ketika tsunami di Aceh aya jelema kena ku tsunami teh atuh naon di jero naon kitu ngaranna cai di jero cai tet ngulung nya bisa neuleuh pemandangan jero cai segala orai segala lauk segala macem-macem nyanana teu kena cai buleut bae di jero nya teh kieu we ngahaneng we indahan di jero cai nya alabatan leuleuh akuarium Australia pala lauk segala orai segala kalabang kadeuleuh ku coba eta nang saha bisa aya deui ketika tsunami tah nyana kabal ka tangkal kalapa neuleugeun ge di luhur tangkal kalapa eta nu ngaluhurkeun ka tangkal kalapa saha angin eueuh naon angin angin eueuh naon eueuh ka tangkal kalapa turun-turun nyana atuh geus saha turun meunang saha eta koski lamun deuk disalamet mah ku Gusti Allah eta ketika Gunung Galunggung kula keur di Garut Gunung Galunggung puut ari eta kiai sorangan bae di ditu teu da sedekeun kena naon kitu lahar Galunggung nu ka dieu imahnya nama utuh wae teu kena naon sakeluarganya nama kieu bae ngan hese balanja bae meureun jauh eta dan saha eta kita deuli eta ya Allah dirancep aku di ditu di naon ka Tasikmalaya eta meunang saha nyalametkeun atuh ka dieu mah luar biasa eta lahar teh tetep bae ku Allah deuk disalametkeun masalamet peperangan gitu kene geus diagak Kangjeng Nabi ku Ki Gaurus tapi tetep bae Allah ngahalangan mak babari bae Masya Allah nah ieu kabeh ge lamun ku Allah geus digerakeun ku Allah diraksa ku Allah dijaga babari model ku ari di urang sakieu rusakna ge ai ku Allah hendak dibenerkeun mah atuh sia-sia aing sabodo urusan ngredit atuh Allah sakahayang sia aing mah tetep bae ja anu bakal tanggung jawab di hareupeun Allah lain sia aing mah ku sieun-sieunna percaya ka harap atuh henteu los bae siapa sing seubeuk atuh leg-leg ka ditu los aing deuk disalametkeun mah hampang bae batur mah belit make duit bank segala rupa geus da ngaji mah ngaji bae wow mingguan terus bae
asup leung keuy kenca keluar ceuli ka tuhu terus teh malamanya ngaharuan kan teu ngaji atuh sia tapi nyokot duit bang pan terus bae iya tuh urusan tapi nu deuk disalametkeun mah ku teu kabisa setik-setik aja deui naon make muamal haram kitu dibere hampang bae eta nu nyalametkeun kos kitu bae nang sanang Allah ulah boga rasa nang nyana eta teh ku Allah bae deuk disalametkeun di tengah-tengah hiruk pikuk ka manusia nyana mah disalametkeun. Wah, ear jelema piala dunia. Oh, lu teh deuleu ka kiai deuleu kabeh. Deuleu kabeh. Ih, tapi deuk disalametkeun terus naon teh si budak kikituanan. Ih, aing mah. Jadi tanggung jawab bang di akhirat ja aing. Ieu teh mah teu hayang dibere hampang bae daripada nonton bola maningan di masjid bae. Daripada kikituan maling di masjid bae, mantak ditanya, "Mang, keron." Alian kula mah keur kieu di masjid. "Hei, nonton bola." Teh hayang aing diselidik teh orang dicarekan ku pamajikan. Tapi selamat, nya selamat. Ya Allah, ya Rabbi saha tanu nyalametkeun kitu teh saha ta saha eta Gusti Allah Subhanahu ulah boga rasa beunang urang. Nu mantake aya di Robayatul Ladawiyah kan waliatullah awewe diangkat jadi wali ku Gusti Allah. Ih, atuh awewe teh lalaki deuk dijadikeun wali mah babari bae. Babari. Dibere ngeunaheun we teh ibadah ka Allah teh dibere embung we campur jeung jelema teh geus jadi kanikmatan diangkat jadi wali. Tenar zaman Ki Hasan Basori. Oh, bertuyur-tuyur jelema di mana-mana minta barokah ka Siti Robayatul Ladawiyah. Aya jelema jawara datang ka anjeunna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula mah deuk nanya bae ieu ka Nyai Wali aya naon. Kira-kira ieu kula bisa tobat tah henteu. Cak jana teh. Tobat mah lain urusan sia. Lain urusan sa, lain urusan aja. Urusan sa tuh urusan Allah. Pugu ieu kira-kira kudu tobat teh eta mah urusan Allah cak jana tobat mah. Ai ku Allah deuk dibere tobat mah atuh anjeun teu kudu ngomong kos kitu engke tobat sorangan. Eta mah urusan Allah tah mah. Ai ku Allah deuk ditobatkeun mah teu kudu ngomong ka aing cek cenah teu kudu nyai kumaha cara tobat, nyai kumaha ya abdi tobat henteu. Ku Allah deuk dibere tobat sia teh dibere kaduhung aju dibere terus bae ibadah. Eta teh teu kudu ngomong Allah geus nobatkeun ka anjeun. Geus teu kudu ngomong-ngomong daripada ngomong-ngomong kiai gua mah tobat ya sama judi-judi deui geus taksian ku kiai menang saminggu main gapleh deui. Kitu aing cek kiai teh ai kamari sia kamari mah ngomong ka kiai teh teu boga duit gula. Bari boga deui lah. Enak gedean dia duit juga bae cenah pake judi mah gedean. Pernah jual imah. Tuh dongengna judi sugih eueuh. Ta eta teh teu kudu ngomong emang ari endek dibere tobat baku Allah ngeloyong sorangan. Loyong sorangan, engke lamun hayang memperdalam paling nanyakeun kumaha cara tobat. Berarti eta teh geus mengarah. Geus mengarah. Ta ieu teh aya aing mah engke cenah ke bulan hareup deuk ngaji. Berarti can dibere taufik ku Gusti Allah ngaji. Ngacoplak we ngomong. Teu kudu ngomong-ngomong kos kitu. Dek kamana sia? Dek ngaji. Guys. Timbul di jalan hati. Ngaji aing teh. Ngaji. Tak berarti dibere hidayah, dibere taufik ku Gusti Allah. Jadi geus teu kudu ngomong ai Allah endek mere mah trek babari kabeh ge hakikat nama ku Gusti Allah. Nanyana bongan ka wali, geus atuh dijawabna ge ku hakikat. Mun maneh deuk dibere tobat ku Allah, teu kudu nanya ka aing. Pasti ku Allah ge tobat sia, tobat sorangan. Mun ku Allah deuk dicabut taufikna sanajan kiai leuleuh sia kiai atuh leuleuh sorang. Eta cangkilang kiai atuh ku muridna. Alam aya nu datang muridna ka imah kiai. Waalaikumsalam. Dijasi ya. Berjamaah jeung kiai ka dieu teh. Berjamaah nanti leuleuh bola ieu bola. Ieu bola Spanyol ye. Masyaallah, masyaallah. Eta dang saha eta kitu menang Allah Subhanahu wa taala geus jelema daek salat menang Allah, jelema munggah haji menang Allah, daek ngazakat menang Allah, daek ngaji menang Allah. Hakikatna berarti jelema eta deuk dijadikeun penghuni surga Allah, deuk dikasih surgakeun lah ku Allah babari. Tek ulah kadinya, ulah kadinya. Usum kredit ulah sia mah. Usum bank ulah sia mah. Usum partai ulah mimilu sia mah. Lah ja bodoh atuh, teu kudu si organisasi teu kudu sia mah. Ngaji sia ka dieu, salat sia ka dieu, datang ka waktuna maot salam.
Itu aya di jelema deuk dikasorgakeun ngan deuk dikanarakakeun heula sakedeung ku Gusti Allah. Teu hirup gaul digaulkeun heula ku Allah. Wauhan teh jawar eta mabok etik. Mabok judi ngilu bae gaul pan ieu mah zaman pan kuari mah teu boga motor kredit. Bae salat bae munggah haji nyokot deui duit Bang, nyokot deui datang bae ka waktuna. Atuh ka sorga nama jaya la ilaha illallah ngan di neraka jahanam ya tekebal 1900 tahun. Aduh tinggal gitu doang ieu mata. Jadi ku Allah kabeh ge nu mata kiai teh dakwah teu kudu nyeri. Tugas kiai naon? Dibere ilmu dakwahkeun, daekeun jeung sadaekeun lain urusan kiai, urusan nya sama Allah. Mata lamun aya kiai ngomong kiai mah ieu ngocok oprak bae nu daekeun aing banget jasa geus eureunnan we kiai oplok. Atuh ayu wae sia teruskeun jaja ibadah mah jang sia lain jang masyarakat jang sia kacenah nu ngadegeun kan duaan dong teruskeun duaan ge deureuh teh nu ngadegeun teu total sama sekali duaan ge cenah torek masalah ya lain jang nyana lain jang batur jang nyana lamun urang sadar eta teh nu ngatur Allah teu kudu nyeri. Aing mangan sakadar ngalaksanakeun tugas si Allah peda dibere ilmu. Aju aya nu ngondang bedaek asal ikhlas. Adapun nurut jeung teu nurut lain urusan kiai sama Allah sama. Kabeneran nyana terus bae 40 tahun dakwah bae. Wes nu nurut hiji-hiji acan. Emang ku Allah teu diturutkeun beureun atuh melek ngan ganjaran apa meunang kiai. Beurang ke datang ka akhirat kan teu boga umat lantaran teu dituturkeun. Itu kiai teh sorangan. Teu ka sorga. Cak masyarakat itu kiai nu keur ieu sok dakwah urang tiluk didengekeun teh nya. Ka sorga aja nya nama eta. Ka sorga sorangan baji. Atuh cek teh bukan sia teh ngaderengekeun aing. Geus aing mah ka sorga. Milu atuh. Itu boleh teu kitu aja sia teu kitu. Nuturkeun ka aing. Geus sorangan we kiai ka ditu. Tuh, eta urusan apa gitu ulah sok nyeri hate. Kalau menyeri hati, nafsu berarti. Nafsu lah, emang magahan di musola ngan 10-an. Eren lah, kurang tuh 10-an tuh yang naik-naik. Guys, emang mendingan ngojek. Kiai goblok, diberi kemuliaan ilmu magahan aja 10-an yang ngojek pan. Itu bagus kiai, bohongan tuh narurut kai. Urusan ngaji, urusan kiai, dakwah urusan kiai, lantaran diperintah Gusti Allah. Urusan ngadengekeun jeung narurutna lain urusan kiai urusan Allah Subhanahu ta eta teh meunang ngatur Allah kabeh ge meunang ngatur Allah kabeh ge urang bobogohan 3 tahun jeung hiji awewe geus jang hidup semati bro bae kawin meunang 3 bulan geus parah bae pamajikanana henteu sakumaha kamari keur bobogohan deuk dipertahankeun datang ka boga anak hiji teu bisa dipertahankeun papegatan meunang saha eta menang Allah. Geus aya tulisanana di Lauhil Mahfuz. Urang mah sakadar ngalaksanakeun ada doa. Teu kudu kumaha, urang mah sakumaha wayang dipaenkeun ku dalang bae geus. Ka ditu urusan geus subuh mah diasupkeun ka kotak bae. Beres, tak kitu urang ge. Kaler kidul, eureun. Geus ka kuburan. Geus can beri camat ka babak. Jika engke udang dikubur babak awal deui terus ka ditu kitu jeung kitu bae terus masyaallah. Nah ieu teh babari Allah mah nyalametkeun jelema tengah-tengah tsunami aya nu diselametkeun jang contoh tengah-tengah galunggung aya nu diselametkeun ku Gusti Allah. Nah tengah-tengah eta teh jang contoh tengah-tengah amburadulna manusia. Ai ku Allah deui diselametkeun mah betah bae eta di mushola teh betah. Di mushola teh geus cekelan tong terus betah. Ketika ke bae ku nya panakol dicekelan eta bae geus bari tiup bae waktu salat datang teu katabut tatongtrong Masya Allah. Nah iyalah ya ayyuhalladzina amanu hai jelma-jelma nu ariman ka Gusti Allah urang aya di jerona. Ulkuru nikmatallahi alaikum areling maraneh kabeh aringet maraneh kabeh kana nikmat Gusti Allah ka aranjeun kabeh
iya beberapa nikmat tuh tadi diceritakan sok orang inget-inget ka Gusti Allah abe orang bersyukur intina ibadah ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Nah ini ilham kaum ketika kaum Quraisy boga maksud rek ngaharu biru kamarane kabeh rek ngarusak kamarane kabeh wahai para sahabat khususna ka Kanjeng Nabi fakaffa aidahum ankum Allah ngahalangan babarieun Allah ngaraksa babarieun Allah ngahalangan mantap kabeh oge geus bae surutkeun ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Ya jelema diatur kadaharanana pos presiden boga dokter khusus cenah teu meunang barang dahar mun can diicip-icip heula ku dokter teu meunang nginum lamun can dicek heula BSBY TSBY khusus boga dokter dahar nginumna unggal pa dicek awakna jawaya salesna mah eta salesna saanu ngajaga ahli teh salesna ngingsreuk nya na pidato ngingsreuk panjore presiden pidato ngingsreuk lantaran boga dokter teh wayah ngingsreuk bae Soeharto wayah ngingsreuk bae nang saha eta ngadatangkeun nang Allah teu kajagaan ku dokter malah Soeharto wayah paeh Majapahit teu kajagaan ku dokter teh aya deui ustad cablak barang dahar cabrak ya artinya cabrak ke sembarangan masa sembarangan ya atau emang unu di dahar ieu cabrak tapi na mau berkat bandeng di dahar berkat basi ge di dahar bae terus bae cau Ambon cau pokoknya kumaha ayana bae eta mah eleh eneng mata mah geus cabrak luar biasa kamari kerja di santri mah kuru bareng jadi ustad lintuh sugan aya cek dokter gaya nya nama teu ngingsreuk Masya Allah eta mah sehat bae eta ge boro-boro di spring bed cenah mah heresna ge kadang-kadang geus bae ngagoler bae tengah imah kerek mun teu dihudangkeun ku pamajikan mah waktu kerekna ge kadenge ka tetangga eta meunang saha eta meunang Allah nikmat jasa Masya Allah cek-cekan nya mah geus bae ta eta dihalangan ku saku Gusti Allah tak eta mah urusan konstitusi syariat garana tah aya anu di melalui medis luar biasa mau kuari mah dari dokter kabeh ieu hayang laku obatna atuh urang teh tatagenan ka dinya nu mantak setik-setik dileungitkeun tatagenan urang ka Allah kuari mah percayana teh teu ka dokter teu ka mantri eta digeserkeun akidah urang henteu dikaallahkeun padahal lamun geus mantep mah dikaallahkeun bae segala rupa ge ja nu berobat bae wae gering bae ja anu henteu berobat wae sehat mah sehat bae ja aya jelema teu berobat tapi gering bae mah jeuhna sama atuh kos kitu geus kita mah urusanna Allah subhanahu wa ta'ala sabaraha pejabat anu setruk sabaraha pejabat anu darah tinggi sabaraha pejabat anu kencing manis setiap meureun dijaga. Komo pejabat atuh sarena ge teu meunang kurang ti 8 jam. Ya mah geus nurut jasa. Harus 8 jam. Geus lamun peuting kurang sare kodo beurang. Kudu 8 jam bae, Pak. Kabeuna aya deui dokter di Amerika mah 6 jam ceknya tidak usah 8 jam. 6 jam itu sudah stabil asal iya. Ai santri mah henteu make hitung-hitungan gitu. Kumaha kasampurna bae kadang-kadang 12 jam full bae. Kadang-kadang tuh saya santri mah geus pokona kos kitu ka teh hese mantak dianggap tadi eta si jelema tah lain teh kos kitu. Kumaha nyana bae. Hese nya urang nyaritakeun kahirupan santri coba deuleu bakal heran kabeh tapi bakal aya kanikmatan. Datang ka pondok masak sorangan, ngeuseus sorangan. Ai keur daek, teu daek beuteung diseuseus. Gantungkeun bae urut itu teh aja. Ganti bae nu ieu. Engke pan menang saminggu mah tati isah yang beuneu jatuh bau dipake deui atuh. Santri mah kitu atuh. Ji atuh biasa bae gitu. Jeung pede bae nya mah biasa. Masalah bae gitu. Ngan ke 2 per da teuing gantungkeun. Iya tuh kitu bae santri.
Dahar babarengan pan ai babarengan mah nu ieu hayang nguah nu ieu embung pan ieu hayang nguah nu ieu embung tapi tetep bae dikadinyakeun mah burak nu embung ge ka bawa bae geus bae aing tadi nama embung nguah ku sia dikadinyakeun atuh terus berarti jeung bebek teh adik kakak eta ya Allah eta kumaha eta suka jadi penyakit jante biasa bae ngeunah bae ya Allah eta teh nu ngajagaan lantaran tatageunana ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Beres dahar hayang minum emang boga persiapan santri minum atuh henteu. Atuh henteu persiapan di mana atuh? Santri wadaeun naon eueuh. Geus dahar kakarak hayang minum euy, hayang minum atuh kadi hese kadi teh hese teh kompak kotrek. Nu urang ngompak, nu urang sakumaha geus sian di pom. Santri mah kos gitu tuh. Aja jadi penyakit jantung biasa baik. Ai eta pejabat setru, pejabat kencing manis. Pejabat santri mah jauh kadengekeun kencing manis mundur sakaligus bae. Ieu carita dijagaan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala geus teu main syariat-syariat langsung ka hakikat teh eta Kangjeng Nabi pahareup-hareup jeung Ki Gaoros cak syariat. Saha cak syariat nu ngahalangan. Nu ngalangan tapi ai ku Allah neuk disalametkeun mah disalamet bae. Salamet bae tak eta teh geus di luar konstatasi manusia, di luar pikiran manusia. Ku Allah da dikitukeun mah kitu bae. Jelema bobogohan 5 tahun lain jodohna meureunana teh jadi kawin. Aya nu teu wau-wau acan, saya dikawin heuh jeung saha jeung sarwiti. Emang geus wau henteu aing mah. Geus deuleu tanya encan. Ai sia daek bae ajeun kumaha buktina bae. Ya tuh kawin, berak, bukan anak 24. Ya tuh kumaha ya tuh aja urusan Allah. Aya nu bobogohan teh jadi, aya nu bobogohan jadi atuh tah mah gecilaan ieu nu bobogohan teh jadi, nu teu bobogohan bae nabreuk anakan ja. Eta teh urusanna kabeh ge meunang Allah Subhanahu wa taala. Dak teu kudu kieu, budak can laku-laku aing mah kudu dikumahakeun teu kudu kitu. Geus bae pasrahkeun ka Gusti Allah. Gusti, ieu budak ja meunang Allah ieu. Wah, dipasrahkeun we ka Gusti, sebodo tah. Pleng, basa bodo Gusti. Lamun urang nangis boga kayakinan ka Allah, meunang geus kitu ngan cek tadi ge urang makomna makom syariat, atuh kudu bersyariat. Mun geus datang ka makom hakikat, teu kudu bersyariat deui, geus hakikat bae ka ditu. Tuh kitu. Jadi keur salat teh ngeunaheun lantaran keur munajat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala teu meunang heuleu batah hate kecuali ka Allah teu meunang ngadenge ieu ceuli kecuali babacaan nu urang mah kudu kadenge ge urang salat babacaan kudu kadenge ku ceuli urang abena ceuli nu didengekeun ku urang kecuali babacaan nu timbul ti sungut urang anu sungut ge meunang di jero hate urang nu ngagerakeun Gusti Allah jadi dia terapi ku urang ceuli nu dikadengekeun keur salat teh iwal ti babacaan we mata nu dileuk ku mata hate mata ieu na tungkul ka handap iwal ti Gusti Allah kitu kene napas ieu teh meunang ka Allah ngaluhurkeun ngahandapkeun ngaluhurkeun mana apa geus Allah kabeh gerakan-gerakanana al-muharrik wal musakin nu ngarobahkeun jeung nu ngisingkeun teh Gusti Allah pasrah diri ka Gusti Allah salat aja tenang kalem salat sami Allah geus ge maca tasbihna ge 11 ge asa sakedeung subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la subhana pasrah teh apa minah subhana rabbiyal 11 bahkan asa saeutik teh 23 subhana hatuh mun saya dakok mak salat teh kos kitu kebal jasa sujud pajar batu ku manuk teh lantaran kebal jasa panjana mah sujud teh ku manuk atau manuk di dieu teh sing kuciwak kabaceo di dieu teh dibujur ki dakok mah kaceko pajar batu punya teh ku kebal-kebalna meureun teh salat dileuweung teh subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal urang mah salat bara-bara gebel kitu kucing ge sieun pajar teh timpah urang mah cak kucing teh cukurana mah cak kucing awas kita pasrah urang pasrah ka Allah sekat antara urang jeung Gusti Allah adalah kepasrahan urang datang ka mana rasa ngamiliki diri urang datang ka mana lamun urang asa nu urang keneh berarti jauh keneh jeung Allah
Tah eta ibadah lamun geus kondol kos kitu nikmat luar biasa. Teu bisa dihayal ngan mah. Urang ngahayalkeun kos kitu ustad kiai teu bisa dihayalkeun perasaan kos kitu mah. Emang kunaon? Lantaran temat tina pepegatan urang jeung dunia. Jadi teu bisa dihayalkeun kos kitu mah. Kudunan ke aya sorangan dibere datang ka mana urang pegat urang jeung dunia. Lamun pegat urang jeung dunia 50%, ngeunahna salat dibere 50%. Pegatta urang jeung dunia teh 70% mantap ngeunahna salat. Pegatta urang 100% jeung dunia bakal nikmatan luar biasa di jero salat. Tapi lamun urang 100% dunia salat mah salat zahir doang salat eueuh kangeunaan sama salat. Eueuh kangeunaan jadi teu pegat jeung dunia. Pan urang keur komunikasi jeung Allah. Salat teh gerakan lage nanti Allah, babacana nanti Allah, segala rupa menang ti Allah. Berarti urang teh keur ngobrol jeung Allah, bahasa kerenna keur munajat jeung Gusti Allah. Geus teu meunang ngomong jeung makhluk, teu meunang gerak-gerak sangeunana urang, keur munajat jeung Gusti Allah. Ta eta teh urang bisa mantep munajat ka Gusti Allah, urang kudu lepas jeung urusan dunia total 100%. Teu bisa total 70%, teu bisa 50% atuh, teu bisa 50% ge atuh 30%. Teu bisa keneh bae, eta belum. Eta masuk sholli Allahu akbar. Lamun minggu hareup ieu teu kabayar. Iya kana abudu wa iya. Berarti dicokot ieu ku dealer. Ihdinas siratal mustaqim. Asana aja can kabayang ieu kajen kuku mah ditarik ieu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Asana kajadian kajen kuku mah. Fatihah ate kakreditan eta naon eta kosit. Pan beungeut sia teh kitu. Beungeut nu ngridit teh kitu kajen kuku bahagia. Aya deui Allahu akbar. Ngiji mah tere angeus mun nyokot deui asana kabuah. Antaran jauh salah ada lumayan yang iya kan ambu dua kan nyokot deui kitu. Nu itu mah pega air miobenya gitu. Warnana doang biru apa hideung. Sakebal salat teh mio. Lu aya di jero eta nanaonan da kos kitu. Nanaonan eta kos kitu. Ya insyaallah. Allahu akbar. Di total mah warung saya 50 jutaan. Aya ngagedean warung teh nyeun imah heula nya. Warung heula teh imah heula nya. Tapi maning warung heula warungnya. Tapi je pemajikan mah ghairil maghdubi alaihim. Saknya dari nyeun imah heula. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim maning imah heula tapi yang Allah. Dere-dere assalamualaikum. Ieu imah nu aya di jero. Eta teh salat kumaha teh kos kitu teh eueuh pasrah jasa ka Allah. Eueuh pasrah jasa ka Allah. Nu mantep babacaan ge kadang-kadang mah tuh salah malu. Salah. Ta eta teh teu kagambar Allahna, teu kagambar bodoh jasa kalimpudan ku motor, kahalangan ku imah. Allahu akbar. Naik DB gitu jadi bupati ya. Ayo nu ngadukung nya. Jadi lurah atau budak bisa dipercaya dan ke seorang sabaraha duit ya siapkeun bae 1 miliar mah ku aing sogokan Allah subhana rabbiyal azim kira gerakna nya wa bihamdihi subhanallah mulai bae di kuari gitu engke bae jebar baseur wae Allah tolong teh coba eta salat kok gitu tah salat kok gitu ya Allah ya Allah pamajikan marah bae yang nulis lop jangkung kabaya aduh Gusti Allah batak dina ali bebeja ka Kangjeng Nabi bari ceuri ya naon nabi dia kula mah salat tina teh bisa khusyuk kunaon tuh ingat bae kan segala rupa teh ingat bae cak Allah teh ulah keur di jero salat atuh ngaleungitkeun dunia keur di luar salat ulah hayang geura ka salat ulah hayang ka dunia puguh hayang bae cenah ka dunia kudu kumaha sayangkeun ku anjeun Ali bahwa ku sebab dunia ieu lah maneh awak luhur dunia ieu teh maneh awak maksiat ku sebab aya dunia maneh maksiat awak nah ieu ku sebab maksiat maneh bakal di kana neraka geus daun dipake karesna atuh sebab ieu teh ngajadikeun kana lantaran maksiat
Geus lamun ieu jadi cukang lantaran maksiat anu bakal ngajerumuskeun ka anjeun atuh maningan dipegaskeun sama dunia. Sok, manusia kendaraan itu sebab kendaraan jadi maksiat atuh biang keladina teh berarti kendaraan. Maneh atuh ayeuna mah boga kebon ku sebab boga kebon mah jadi maksiat biang keladi neraka teh berarti atuh eta teh kebon. Atuh berarti maneh nanaonan hirup di dunia bakal ka neraka. Mati kan ulah direpake ka resep eta teh dunia teh. Ge, coba ge, neuleuh naon bae bahwa dunia teh jadi siksa. Moal ge. Diusahakeun ku Sidina Ali. Bener kabelah dieuna. Asal naon siap biang neraka ka jeung kita. Tidak nama sering ngocoprak memehna. Biang neraka ka jeung kumaha. Ya sendal bagus. Teu hayang aing kasih. Moal make sendal aing mah. Biang neraka. Ya, kajen kumaha ge. Teu Sidina Ali mah. Aya baju bagus. Biang neraka sia. Teu hayang aing mah. Gara-gara sia ke aing hayang ka alam ku batur. Moal aing mah. Selalu kitu kabelah dina tolak tuki salasan. Aing nolak tilu ka sia dunya. Tolak tilu aing mah. Sebab dunia jipa, dunia talir sebeda jeung bangke, teu hayang aing mah. Jajelma nu ngudak dunia berarti jadi anjingna. Geus teh hayang kakarak cak Sidina Ali jang ngeunaheun di salat. Nikmat tak melatak Sidina Ali mah ngeunaheun salat teh eta sangat dinasehatan ku Kangjeng Nabi, dunia teh jadi biang keladi maksiat. Berarti ieu dunia teh pohara jasa nyilakakeun ka urang. Kok urang make resep kanu makal nyilakakeun. Sok kumaneh pikir Ali. Mantap dipikir jauh. Sok kurang sebab boga motor bisa apel. Ayo coba. Boga motor bisa derak gerutut ka ditu ka karang bolong. Boga mobil bisa ka ditu ka Bali ka mana-mana tuh. Boga duit gede mah bisa naik kapal ka luar negeri ke Eropa ka Amerika. Boga duit gede deui gaul aja nu kitu bisa meuli di hotel hayang nu hideung hibereum bisa bae. Tah eta teh pan dunia. Coba anu teu boga mah di mah bae kieu. Emang kuat cicing bae teu ka kota mana ya duit teu boga blek naon teu bagus. Boga aing mah geus cicing bae lah. Ye, atuh tah ka dina ka jalan ka teu boga duit jeung meuli rokok-rokok acan jeung naik ojek da geus aya. Ka masjid atuh boang aing teu boga duit. Tentu lah ka kota teh ka masjid teu. Tah ieu teh dunia talamun urang nganggap bahwa dunia ieu teh biang keladi neraka, urang ge embung. Embung bakal kada dunia kulantaran urang mata hatena ieu ditutup ku Gusti Allah nu dibukakeun mata ieu resep kana dunia. Dikitu-kitu ge tetep ae ngridit terus bae. Eta nu ngridit bae tah mah geus kalimpudan jasa tah mah. Jelema nu nyokot duit bank mah geus kalimpudan jasa tah mah. Geus eueuh jasa mata hate neuleuh ka akhirat, neuleuhna dunya bae. Basa buah hayang minahin jasa, mantap cek ulah ge deleukeun jelema nu ngridit teu ceuli datang ka ngeunah salat bae ge wani kula mah lain cakula cek Imam Ghazali lain cakula kula mah nyambung dak teu ceuli ka jeung kiai nyana ngridit teu ceuli datang ka ngeunah salat bae ge moal kajen ku kumaha ge wani sumpah kiai tinggal kiai nyokot duit bank katawa nyana narima duit ti pamarentah teu ceuli datang ka ngeunaheun bae ge bensinna moal beres. Ini sama aja kiainya pakai udang-udang 5 pakai udang-udang kusia. Moal ngeunaheun cak aing moal Imam Ghazali geus caritakeun asal make bensinna teu beres cara diurang nyokot duit ti pamarentah proposal moal husu kiai nu salat kos kitu dek modar moal lantaran teh duit perpuluh didahar ku kiai moal ngeunaheun saeutik-eutik asa kajen teh agreng pondok pesantrenna mata ieu mah neuleuh indah mata hate aing mah neuleuh moal ngeunaheun datang ka modar sia moal ngeunaheun ya Imam Ghazali moal we kajen kumaha ge sing percaya moal kajen kumaha kan kadeuleuh agreng pondok 2 tingkat majelis agreng luar biasa malah saparo di ka majeliskeun saparo pake meuli Innova neuk ngeunaheun kumaha moal kajen kumaha japos pondok pesantren modern teh lain goreng moderna kuduna mah leuwih modern ti kieu kuduna mah di Indonesia teh pangmodernkeun pangmoder-moderna leuwih ti Al-Azhar masalah nu goreng teh eueuh ikhlas lain deuk ngadidik lain buktina aduh cenah ieu saeutik jasa murid tahun ieu mah ieu emang kunaon kitu saeutik pemasukan lain naon tah nyana nyaritakeun pemasukan goblok eta paneta teu kabeli Innova ieu mah tahun ieu mah tah eta tah nu gorengna tah goreng ai pondok pesantren salak pan deuk aya deuk eueun asup bodoh teuing aya bae aya di pagahan bae tuh salah mah pokona ibadah bae ka Allah hayang sudan nambah teu hayang kumaha Allah bae
Dibere kan aya alhamdulillah teu dibere masalah geus anak atuh keuseuh-keuseukeun aya siang haji siang anak teh derek aja pamajikan keterok-keterok geus haji siang haji pamajikan kawin deui atuh lamun urang deuk jelas-jelasan ulah aya tabir di jero hate teh jelas-jelasan seperti eta tah eta teh ikhlasan nu salahna teh lain soal moderna nu moderna mah bila perlu modernkeun leuwih ti alahan Al Azhar sok modernkeun tapi nu salahna lain deuk kadidikna endeuh numpang melalui pendidikan meuli mobil matanya nama lamun muridna saya tik cerik sebab teu maksud ngadidik nah sebab pemasukan kurang nah sok banyakeun ka pesantren modern coba ge nah, kiai mah tuh, dek aya alhamdulillah. Oh masalah kiai mah. Tuh geus gedekeun ngariung atuh ka ditu. Tuh, ya, ye keur cerita blak-blakanana kok gitu. Kurang ikhlas berarti moal ngeunah ngan salat. Kok mau diangkat jadi wali moal bae ka jeung kumaha. Tah, iyalah. Coba inget nikmat nu dibikeun ka urang, syukuri ku urang lantaran kabeh ge diatur ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang geunah dijadikeun kieu tinggal bersyukur. Urang jadi guru bersyukur ka Gusti Allah, urang jadi pedagang bersyukur ka Gusti Allah, urang jadi pemerintah di Pemda misalnya bersyukur ka Gusti Allah, jadi DPR misal bersyukur ka Gusti Allah. Asal pasrah diri ka Gusti Allah dengan posisi eta lah abdi rek ibadah. Urang jadikeun DPR, rek ibadah aing melalui posisi DPR. Teh podol zero. Mana aya DPR niat ibadah. Korupsi bae nu aya. Di urang teh kos kitu tadi urang. Tanyakeun coba ka DPR. Apa aya nu niat ibadah? Padahal didinya pusatna legislatif. Jang toser untuk ke eksekutif dilaksanakeunlah ku pemerintah hasil daripada godogan DPR. Nah, tapi buktinya kan kos kieu kaayaanana. Enaon eta niatan ibadahna nu iya, kurang supaya nikmat ibadah, papasrahan total ka Gusti Allah. Lamun geus bisa total pasrah ka Gusti Allah, bakal aya ngerenyeb. Ngan teu meunang dihayalkeun kos kitu mah, gerak di luar salat teh ulah resep teuing kana dunya. Asal urang pepegatan kana dunya, urang pepegatan 30%, 70% kana dunya. Pepegatanna 30% dibere daekna ka agama 30%. Pepegatan 50%, ngeunah ibadah 50%. Kitu bae ngabanding-banding dunia. Mantak zuhud teh nomor hiji. Terus bae lamun urang geus bisa teuresepna kana dunia 70%, ngeunah ibadah 70%. Lamun geus total teu hayang, ngeunah jasa teh ibadah teh nikmat. Nyaritakeun nikmat ibadah teh can ka harti-harti. Can ka harti sebab urang mah puyang bae nu aya, atel bae nu aya. Panas bae nu aya, hareudang bae nu aya, eta teh bawa dunya. Urang teh salat hareudang eta dunya. Nu aya di beuteung berontak. Berontak kan eta. Lantaran tadi teh kada harsa teh otomatis kadi pendunya kan berarti. Teu naik hari kok lamun mabok mah teu hayangan salat ge. Jadi dieu pan ulin terus gitu arak teh kawa-kawa kurang. Asa percuma urang salat. Judi gitu kene, zina gitu kene. Untuk korupsi bagi tebalikin sholat. Sebab daharna ka dieu jadi bensin. Dah ngarasa percuma gitu kudu sholat lah. Kayak bayang di sekolot kakarak sholat gitu panen. Nah, tapi lamun setik bersihan. Ya, kurang mendahar teh di imah balik ngaji. Saya gendahar go pemajikan. Ya naon ya? Saya lauk. Nang di mana eta? Mali. Di mana malina? Tadi di Pengkolas. Sanu mali. Pula maka terima meuli teman lah pagalan caranya aing di api katuh saeutik ya peningkatan capek aing mah ngadengeun ya keur ngorah henteu ieu keur ngorah henteu kuari bandeu ieu teh mau ka terima meuli teu make terima meuli aju sia minta tabatan idih aya keneh bae lain sia mah pensokna minta tambah bae segala meuli lauk tambahan teh mang teh haram teh tambahan emang ulah pada orang sok awewe bapak sok itu dah gitu memang atuh kunahan tambahan apa eta gede henteu doraka masyaallah geus bandingan ge geus cicing bae geus cicing lawan kecuali nu nyata tambahan hijinya ka tukang laukna geus alhamdulillah ai kitu mang tambahan bae bisa ge atuh hiji ieu mang kunahan ye
si mamang eta kurai liwat ka ciku pak kos kitu tapi kamu teh kos kitu tapi kamu ai nimbang lauk teh ngan di Cilongok lah henteu Masya Allah teh jore teh dagang kos kitu bebelian kos kitu tuh nya ingatlah karena nikmat Allah ketika urang diutar atur ku Allah segala rupana ieu meunang Allah ilah Kangjeng Nabi dijaga tina pangharu biru musuh tidak panyupaya musuh tina ngarusak na musuh nu mendak ketika ditanya mayasimuka min ya Muhammad saan mereka jagaan anjeun Allah cakang jeung Nabi maya menau kami ini Allah maya menau kami ini Allah bae semua empat jasa nu mendak di ditulikeun wattaqullah sing maneh ka Allah ku cara ngalaksanakeun parantehanana ngajauhan laranganana jadi takwa mah teu kudu diomong-omong cara camat ngomong marilah kita bertakwa kepada Allah lain kudu ngomong gitu cak lurah marilah kita bertakwa ai nyanana teu salat-salat acan cak bupati mudah-mudahan rakyat semua bisa takwa ai nyanana korupsi bae kabeh lain gitu takwa mah nuturkeun perintah Allah ngelaksanakan perintah Allah ngajauhan larangan Allah geus teu kudu diomong-omong asal kos kitu bae takwa dur zuhur salat dur asar salat maghrib salat eta ngaranna takwa datang bulan Ramadan puasa nisab haji geus nisab zakat eta ngeureun kitu ngaranna takwa tapi aya orkes ngajauhan aya main bola neuleuh setengah takwa tah mah kitu Tata kok kitu tata takwa mah tah ieu naon ieu perintahan laksanakeun ieu naon sih bentukna ieu larangan ulah eta teh kos kitu teh kudu ngomong asal aya jelema kos kitu takwa eta lamun ngadoa mustajab jelema di lembur urang aya asal waktu salat waktu puasa waktu zakat waktu haji ketika aya maksiat cenah mah ngajauhan ketika aya maksiat naon bae cenah mah ngajauhan kitu bae ta imtisalul awamir wa jinabun nawahi berarti geus batek jasa hatena ka Gusti Allah teh deuleu kalakuanana bae deuleu ahwalna deuleu pagaweanana sehari-harina asal sehari-harina nuturkeun perintah Allah ngajauhan larangan Allah saha bae salah mutakin ngaranna jelema takwa mun ngadoa diijabah eta jelema kos kitu teh mun ngadoa diijabah tah di henteu kudu neuleuh sasa ieu mah ustad di mah urang atawa kiai tapi ngeureudit teh takwa berarti tak kiai henteu takwa tak kiai bahkan usaha nyokot duit bank kiai teu takwa sama kos kitu kiai teu takwa wayah salat lain salat kiai mah teh batur mah berjamaah pergi mah salatna sorangan bae kurang takwa kurang takwa mah takwa tak eta sanajan kiai kurang moal diijabah doana kurang diijabah tapi aya kokolot lembur waya salat ke masjid tilok loba omong puasa ketika aya dardir ih aing mah sia-sia atuh aing los insyaallah bae kadang-kadang maca sholawat maca Quran kitu jeung kitu bae ta eta teh nu takwa teh kos kitu teh nu takwa teh lain di udeng-udeng jeung sorbanna pagawean sehari-harina nyana teh geus bener-bener nuturkeun perintah Allah ngajauhan larangan Allah na ieulah wattaqullah lantaran wa 'alallahi falyatawakkalul mutawakkilun ka Allah hungkul kudu papasrahan jelema anu mukmin fal yatawakkal maka kudu tawakal kudu pasrah al mukminun jelema mukmin mah geus ka Allah bae pasrahna ulah ka makhluk mantepkeun ka Gusti Allah lantaran Gusti Allah Maha Kawasa mantepkeun urang teh pasrah ka Allah lantaran Allah Maha Kersa mantepkeun ka Gusti Allah urang teh papasrahan lantaran Allah Maha Gagah mantepkeun ka Gusti Allah dia pasrah orang lantaran Allah Maha Kaya mantepkeun ka Gusti Allah pasrah orang lantaran Allah Maha segala-galana mantepkeun pasrah orang ka Allah lantaran Allah Maha uni jasa eueuh nu samar ti Gusti Allah mah eueuh nu katutupan ku Gusti Allah mah eueuh nu jadi rahasia ka Gusti Allah mah naon bae urang teh kanyawan ku Gusti Allah mantepkeun pasrah orang ka Allah lantaran eueuh nu samar ti Gusti Allah mah ka urang
Mantepkeun ka Gusti Allah lantaran Allah Maha ngarungu. Mantepkeun ka Gusti Allah, Allah teh Maha ningali. Lamun urang geus dimantepkeun sagala rupa ge asa kadeuleu, asa kadenge, asa kanyahoan. Allah mah Maha gagah, menta ka Allah atuh. Allah mah Maha sagala guna atuh ka Allah bae geus pasrahna. Geus we eta teh urang teh jadi wali mun boga perasaan ka kitu. Geus ulah boga perasaan kumaha ka Allah bae geus fal yatawakkalul mu'minun. Mantap urang deuk nanaon ge bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'ala Allah. Eta urang dibaca teh aya di Mekah doang, Pak. Ditungtun ku kiai. Allahumma neng tungtungna aya kahareukeun suku. Nu katu kahareukeun bari gejed-gejed saeutik. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwwata. Jadi berarti pasrah geus totalkeun ka Allah. Ulah inget ka imah, ulah inget ka perusahaan, ulah inget ka anak, ulah inget ka kebo, ulah inget ka ulah geus ka Allah bae bismillahi kalawan nyebut jenengan Allah berarti ka Gusti Allah. Tawakkaltu 'ala Allah abdi pasrah diri ka Gusti Allah. Geus lain deuk ka maka bae di imah ka ti imah. Urang ngaji ka dieu. Dudut naik motor. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. Jadi geus teu ingat ka imah. Teu ingat kana naon geus ka Allah bae. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil. Jelema ibadah ka Allah 5 poe nyebut lapar. Ngas, ulah diteruskeun saya ibadah cak guruna. Ulah diteruskeun cicing di pasar dagang sia kos kitu mah. Masyaallah. Gusti Allah kan. Sidina Umar nyekelan beuteung kieu. 2 poe candahar. Kabeneran kapanggih jeung Sidina Abu Bakar Siddiq. Sidina Abu Bakar Siddiq nanya ka Sidina Umar aya naon? Mun minta tulung cek kana kunaon? Ieu beuteung geus diganjel cenah ku batu. Emang kunaon? 2 poe teh dah. Kunaon masih 3 poe? Oh. Geus 3 poe kunaon? Iya tuh. Itu isin Sidina Umar kieu we. Satu aja kira teh. Geus 3 poe mah. Geus pararias. Kapanggih jeung Sidina Ali sugan aya dahar kitu kunaon teh dele tu diganjel ku batu sabaraha poe eta Umar 2 ieu 3 kulang geus 4 poe geus atuh urang bebeja ka Kangjeng sugan di Kangjeng mah aya ayo datang ka Kangjeng seuri bae Kangjeng geus dibukakeun ku Kangjeng batu di dieu teh batu kulang geus saminggu teu dahar cek Kangjeng mah geus baralik bae sia. Masya Allah karim kos lalagaan tapi memang kos gitulah perjalanan ahli Allah. Gusti Allah nu agung. Ai urang mah pan lain kitu urang mah. Ese gede amat beuteung Ustaz dahar alhamdulillah ya rabbal alamin. Eta di kantong ieu ge bekal. Alhamdulillah aya bebekalan di dieu. Naon? Atuh lontong aya roti aya bacang aya. Masyaallah wahara amat. Ai itu tuh tas itu ge sarua. Itu mah bangsa roti-roti kering. Budak sabulanan moal saep. Batur mah 2, 3, 4 saminggu Kangjeng Nabi teu dahar, ari ieu mah bebekalan jang saminggueun ge liwat. Pan jauh jasa tah urang jeung nyana, ai hayang ka sorgana mah akur. Perjalanan anu jauh. Aduh Gusti Allah sakararisi, sakararisi. Lamun nyaritakeun tentang para wali aya anu sabulan teu dahar, setengah bulan teu dahar, saminggu teu dahar, geus lumrah nu sapoe sapeuting mah teu dahar teh lumrah jasa tah mah. Tapi Sufyan Tsauri mah Tuan Syekh Abdul Qadir nyaritakeun dina kitu Fathur Rabbani nya nama daharna gembul. Sufyan Tsauri mah gembul nya nama daharna. Malah mun aya tamu mah kumaha dahar wah gembul jasa beurang dahar ke sore dahar deui tapi ketika salatna ibadahna eueuh nu tanding mun geus salat bae ceurik terus-terusan salat ceurik eureun subuh kitu bae eta mah daharna gembul beurangna isuk dahar beurang dahar sore dahar deui
tapi lamun geus salat ceurik salat hendak cek Tuan Syekh Abdul Qadir ulah dituturkeun daharna ku sia nu ngaran Sufyan Sauri mah tah tuturkeun ibadahna ku sia ai daharna ku sia katuturkeun ai salat aja urang mah pan babagi atuh dahar-daharna katuturkeun kiai itu siapa odo urang nu babarina bae nuturkeun teh kasimpulanna nama nu jelas mah urang ulah ujub urang ulah suuzon ka batur endek dahar bae endek biasa bae endek eta mah urusanna urusan kebiasaan nu penting ibadah ta'alluqna qalbu ka Gusti Allah. Nah nu mantak aya kiai teu naek-naek lantaran ka batur ibadah di mana dahar malulu nyana seban lantaran puasa bae aing geus 12 tahun puasa bae cek nyana dahar aing masa comot mana bisa aja mah dahar bae bisa ka Allah ujub moal naik-naik tak urang asa ngeunah kos kieu urang bagi dahar pan asa kahatean gitu maksudna emang sia mah tolol ieu sebenarnya mah itu geus dibabagi. Nah kulu silahkan dahar nu halal wasrobu silahkan minum nu halal masyitum sakahayang anjeun cuman wala tusrifu ulah israf ulah leulewihi nu mantak cek Kangjeng Nabi iyakum wal batnah minat ta'am syarab sing hade maneh ulah seubeuh teuing dahar ulah seubeuh teuing nginum cek Kangjeng Nabi fa innaha mufsidatun lil jasad murisatun lis saqam mufsidatun anis shalah lantaran seubeuh dahar seubeuh nginum ngarusak kana jasad ngawaris kana gering jeung mumul kana salat. Coba ge urang tas magrib dahar subuh jasa subuh nginum subuh jasa haju ngadenge suara azan Allahu akbar aduh ge Allahu akbar rokok ditendeu di asma la ilaha illallah teu nyaho tak la ilaha illallah ngan datang ka asyhadu anna muhammadar rasulullah bareng murah eta teu nyaho la ilaha illallah pamajikanna nama pajar Ki Haji salat teh ka masjid beres di sepi pan tok trok geus beres teh Ka Haji suga teh ka masjid orenganan ambo rokok kena samping kabelum teh Ki Haji oplok diudangkeun ka bos Haji udang beak ta samping tak rokok ye emang geus adzan dia jam sabaraha emang teu ka masjid ji adzan geusan aya adzan geusan teu nyaho eta seubeuh teuing dahar seubeuh teuing nginum atawa teu dahar teu nginum sarua Allahu akbar teu dahar teu nginum lapar sarua ya bae sarua la ilaha illallah rek jadi urang mah lapar teuing geus sebeting molor bener nak tadi manteke iya kumal bata minat tuh masalah ulah sebeting sebenar sebelum ngarusak kada jasad ngawaris kada gering eta teh jasad teh rusak gering akibat tidak makanan komo ayeuna makanan kimia mah jeung mawa kesel mawa mumul kana salat mantak wa alaikum bil qasdi fihi ma maneh kudu sedengan cek Kangjeng Nabi dahar jeung nginum teh fa innahu aslahu lil jasad sedengan teh ieu ngabereseun kana awak wa abadu minas sarab jeung ngajauhan tina leulewihi wa annallaha ta'ala la yabghudul habras sabil Allah pang bendu-bendueunana ka kiai nu lintuh cek kiai sia atuh ini dina kaos kieu tuh kumaha tuh wa innallaha la yabghudul habras sabil sanyana Allah bendueun jasa ka ustad ka kiai nu awakna lintuh ku dahareun maksudna loba dahar bendueun Allah cecak-cecak nyana jadi kiai loba dahar komo mun teh jadi kiai asana ieu mah ye boga restoran masalah wa annar rajula la yahlaka hatta yusraba syahwatu andina sanyana hiji jelema bisa ngarusak bisa rusak dirina lantaran nyana syahwatna ieu ngelehkeun kana agamana
Nah dibere ilmu dititipan ilmu tapi pikiran anak kana dahar bae kurang kana agama tapi lamun kieu mah dahar aing nginum aing jang negeran agama aing mah dek dahar dek namateun Al-Qur'an aing dek dahar dek nginum dek salat aing 100 rakaat tengah peuting pokona mah aing dek dahar dek nginum nu seubeuh jang mutolaah eta mah masalah kos kitu mah masalah ieu mah lain pan asal dahar seubeuh nginum seubeuh haju bae sakumaha kotok dek endogan plok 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 ukul plok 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 dingeunah-ngeunah pananggalna kitu geus teu nyaho inget bumi alam ieu dahar aya carita dina kitab ajaib karangan Imam Karmani aya dokter Nasrani tabib Nasrani nanya ke Ali bin Husain bin Waqid ya Ali laisa fi kitabikum min ilmi tib syai'un kitab anjeun mah kitab Al-Qur'an eueuh nu nyaritakeun tentang ilmu kedokteran sakmet ge eueuh beda jeung di kitab kami Injil dina Injil diterangkan wal ilmu ilmani ilmul abdan wa ilmul adyan ilmu dua aya ilmu patali jeung awak ilmu kedokteran aya ilmu patali jeung agama syariat Injil mah tampil dengan prima ku kami setelah diteliti di Al-Qur'an laisa fi kitabikum min ilmi tib nu patali jeung ilmu kedokteran lamun nanyana ka urang heuheuhan tapi kulantaran nu ditanyana cucu Kangjeng Nabi Ali bin Husain bin Waqid begala lahu sambarangan qad jama'a Allah ta'ala tiba kullah fi nisfi ayatin min kitabih Allah geus kumpulkeun ilmu kedokteran seluruh ilmu kedokteran teu kudu loba-loba dina Al-Qur'an sapotong ayat dengan sepotong ayat seluruh ilmu kedokteran tercakup Injil mah kudu babarabayan iyola loba teuing hese nalarna Al-Qur'an setengah ayat seluruh ilmu kedokteran ayat buih sok dokter parah amat sih Quran mah tampil dengan prima teu kudu ayat-ayatan cara Injil sapotong ayat gue cek tabib Nasrani cek dokter Wamahia coba mana ayatna baca kunyana wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin sok dalahar maraneh kabeh